Alhamdulillah teman-teman, saya diterima silaturahmi sama pemilik rumah yang berdampingan dengan kuburan. Kebetulan Bapak ini seorang veteran juga, Legiun Veteran Republik Indonesia. Bapak tiasa nepangkeun nami saha yuswa sabaraha tahun teh gitu. Nami Bapak sareng saha gitu tiasa nepangkeun nami. Nami Bapak, Muhun. nami Bapak Ojob Toyadi. Ojob Toryadi. Yuswa sabaraha? Yuswa atau lahiran 28. Lahiran tahun 28 berarti udah Lebat veteran mah, tapi umurnya napisan mah sanes. Tapi kan ari veteran mah waktu tahun 2020 ya ya ente direkam, muhun. mun kaya Karekam. karekam abdi nyawa teh karekam. Muhun. Gitu. Lahiran 28 1928. Muhun. Nah, jadi teman-teman ini Abah ini Aki ini namanya Pak Ojob Toryadi, usianya kelahiran tahun 1928 berarti udah hampir kurang lebih 94 tahun. Tapi alhamdulillah untuk pendengarannya masih kuat ya Pak ya, masih bagus, masih sehat ya Pak ya. Nah, Pak upami di dia teh Bapak tinggal di dia atau sabar halami tinggal di bumi caket makam teh gitu. Tinggal kan dilahir kan. Oh, lahir ke di dia. Dilahirkan di dia. Itu sekedap di situ di bumi. Oh, di bumi. Oh, jadi tapi caket kuburan Pak kita. Caket kuburan. Nah, salami tinggal di dia berarti hampir 84 tahun oke Pak nya. Nikah di dia, gaduh putra di dia, gaduh merangkah di dia ya Pak nya atau hampir 84 tahun. Pernah aya kejadian anu sih Pak, pedah kan aya saur nu sanes mah kuburan teh angker kumaha itu ikieu teh gitu. Kumaha teh Pak? Angkeranna. Saur kan ku Bapak. Muhun. Kacan kan kieu. Cek anu di lemur mah. Iya. Bapak Ojob mah ludengan. Muhun. Margi kieu upami aya nu maot teh batur mah sarieun. Muhun. Bapak mah di dieu teu aya kasieun. Nya sok aya nu dongkap nyata ngarupikeun ririwa. Muhun kumaha teh Pak? Ririwa disebatna teh kitu. Muhun. Nya buktosna mah da teu aya. Ari buktosna mah ngarupikeun teu aya kitu. Jantan di dia mah disebat makam teh angker. Teh biasa dari mah makamna makam umum. Makam biasa. Upami makam ieu mah makam anu disebut makam keramat. Karamat mah benten deui gitu. Aya mah makam umum gitu. Setiap anu maot dikubur di dia. Tapi ayeuna mah margi ieu na sarada penuh. Gitu. Contoh sok aja di makam pribadi aja mah. Ka masalah keangkeran ari di dieu mah makam dia teh aya nu angker. Teh aya nu matak sieun gitu. Tapi memang ari ku urang lemur mah di mana aya nu maot teh sok diparikasieun. Ari kanggo abdi Bapak Ojob teh jadi mah di dieu da urang dieuna asa teh aya nanaon gitu. Teh aya gangguan gitu. Tapi pernah ningalaeun teh gitu. Mohon. Pernah ningalaeun naon pocong atau napi kumaha gitu. Tah upami ninggal kitu mah sok aya tapi diteliti teh sanes asli. Janten eta mah nu nyingsieunan. Kumaha teh Pak? Da jalmina mah urang lemur-lemur keneh kitu. Dia nyobaan ka abdi anu aya di dieu nasieunna henteu kitu salasna jang. Eta ningalaeun Bapak teh ningala. Kulan Ningalaeun. Ningalna teh nyata jalmi hirup tapi dibuntalna sapertos jalmi maot gitu. Oh, jadi pocong mah eta. Kasok aya anu nyingsieunan. Tapi misal resna pisan mah teh aya di dieu. Ari dieu mah disebut nu angkar mah teh aya gitu. Ari ngaran angkar teh nyata anu disebutkeun saur sepuh mah sangar cenanya sok loba ririwa loba juri gitu ieu gitu. Tadi dia mah sakaemut bapak di dieu teh aya. Teh aya nu angkar ieu mah lingkungan dia mah. Luar ti dieu mah nya seueur gitu. Upami luar ti makam ieu mah. Aya naon wae Pak di luar makam ieu teh? Di dieu. Mohon. Teu aya oge tapan sewetanan nu ayeuna di masjidan. Eta mah jelas sok aya jurig cenah. Jurig naon Pak? Jurigna teh anu disebat jurig hulu naon gitu da teh sakuriling buah cangkudu cekolotna. Jadi upami aya anu ngaweni di dinya mun makam eta anu caket. Kana aya di anggo masjid.
bapak terang. Heeh. Upami aya nu ngawengi di dinya gulutuk we nya. Sirah hungkul. Sirah hungkul. Cenah matana teh sakurilingna eta ulah kios harena. Kedah euih, mari bahaya. Gitu, bahaya sok maot gitu. Nah, di dinya makam eta mah makam nu asli dia mah teh aya. Tah eta pada caket di dinya. Ari pangna bapak terang ada caket unggal dinten unggal jam di dinya di makam eta teh. Gitu. Eta mah memang angker di dinya mah. Malah eta caket caringin ayeuna aya anu disebut kolam renang eta di paliwetan betanin ieu sagagampar gitu. Tah gitu. Ayaan eta mah. Aya naon tah Pak? Nyata disebut teh kitu. Aya kena sapotos baju bodas. Di ada caket kolam renang mah. Nyata teh kitu. Sami sareng ieu. Ngan ai di dieu da pisanna teh aya. Oke. Nah, jadi teman-teman, pengakuan Bapak Otto Taryadi ya Ojo Taryadi apa sih? Oyob Toyadi katanya selama kurang lebih 94 tahun tinggal di sini. Saya kan nanya masalah keangkerannya gimana. Menurut pengakuan Bapak pribadi Bapak Ojob tidak angker, ya Pak ya? Karena istilahnya sudah terbiasa hidup di sini. Ya kalau pengakuan menurut masyarakat sekitar mah dibilangnya kalau ada yang mau meninggal baru tuh dibilangnya mengerikan atau gimana. Nah, untuk masalah Ririwa, tadi kan bilangnya Ririwa ya. Itu pernah ada istilahnya Pak Ojob melihat sosok pocong. Tapi nggak tahu kebenarannya, nggak tahu pocong beneran atau yang menakut-nakuti Pak Ojob. Karena Pak Ojob tinggal di sini, istilahnya nguji mental Pak Ojob, berani nggak seorang veteran tinggal di dekat pemakaman umum, terus juga kalau misalkan melihat sosok pocong apakah kabur atau gimana. Ternyata Pak Ojob biasa-biasa saja setelah melihat pocong tersebut. Ya Pak ya. Dan juga kata Pak Ojob, kalau di pemakaman umum ini karena namanya juga pemakaman umum tidak ada angker-angkernya. Yang angker itu ada makam keramat dekat Masjid Jame Pak ya. Sekarang yang dibangun Masjid Jame. Dan juga konon katanya kalau misalkan ada orang yang ziarah ke sana atau menginap di makam keramat tersebut, kalau melihat sosok kepalanya doang tapi matanya di mana-mana sekelilingnya, matanya saja Pak ya? Matanya mata semua, itu harus pulang. Karena kalau misalkan maksa nginap di makam tersebut bakal meninggal dunia. Itu mitos yang beredar di masyarakat sekitar sini ya Pak ya. Kenapa Pak Ojob tahu? Karena Pak Ojob tahu persis karena rumahnya dekat dengan makam tersebut, dengan makam keramat tersebut. Tiap hari Pak Ojob juga ke sana membersihkan makam keramatnya ya Pak ya. Nah, selain itu Pak, ada kejadian apa nih Pak setelah Bapak kan misalkan lagi berperang, ada tragedi pembunuhan atau apa gitu. Ada pembunuhan kumaha cirina kudu yang keungkapnya teh Pak anu juga pas kapung kudu perang teh Pak. Ya. Tentang kapungkur mati ya jangan. Jangan kita tahun satu itu mah ya memang seueur kajantenan pembunuhan. Mohon tuh apa? Non margina kan sami-sami musuh. Jasa putas di dia ayeuna di lemur Padaret, desa Padaret. Upami teh aya model Arab gitu sebagai anu ayeuna sebat veteran kapungkur mah PPD OKD-nya kapungkur mah. Nah ayeuna santosna salepuh tapi aya nu masihan gaji atau napi buruhnya bukan itu aja jantan ayeuna ada lapor veteran anu kapungkurna ngajaga lembur masing-masing gitu. Sapertos OPR nyata organisasi pengamanan rakyat disebutna tadi itu kapungkur paling gawatna kumaha Pak tah? Gawatnya paling itu paling mujarab musuhnya teh. Paling seueur musuhna. Musuhnya teh. Ada bakaran dan pembunuhan tuh. Pembunuhan teh namanya pembunuhan apa tah? Dia jadi Padaret. Tapi seranganana dari luar daerah. Bukan orang sininya, tapi orang-orang daerah lain. Menyergap, menyerang gitu. Itu di situ bertempur. Ada yang kena peluru sasarannya mati. Ada yang tertangkap itu kalau musuh itu dia dimatikan gitu. Kalau dulu zaman tahun 57, 58 sampai 60 di dia gitu. Berarti seueur anu dikurepkeun di dieu teh nu tilas pembunuhan teh seueur Pak nya? Seueur itu teh. Di dia makamnya teh disebutna teh makam gede. Aya makam gede teh desa Padaret teh aya upami teu dapat mah genep kampung, genep kelurahan.
Nu satu acana dimekarkeun nya. Anu maot teh di dieu ditampung di daerah di desa-desa Cigobang aya, Mananti, Cibulakan aya. Nah saatosna aya dimekarkeun janten masing-masing. Sebabna teh. Berarti anu tilas saur-saur si Bapak tadi tilas anu orang-orang dibunuh atanapi anu tragedi pembunuhan berarti nu sampai ngantun teh dikuburkeun di dia Pak, dikuburkeun. Iya dikubur. Aya anu di dieu, aya anu di makam pribadi. Makam Salah pribadi. pembunuhan kapungkur waktu sudu gemper musuh. Oh, Jantan nu dikubur di dia aya. Jantan ari kapungkur mah teu puguh jajang. oh mohon. Pak eta upah Di mana maut begitu dikubur. langsung dikurepkeun nuju zaman perang teh mainan banyak nuju zaman perang. Nah eta anu di dia mah disebatakan nu rada murni na bae. mohon. Dan ku Belanda dia seueur. Lalu dibunuh ku Belanda teh. Nu dibunuh ku Belanda dikuburna di dia aya. Dibunuh ku Belanda urang dia gitu. Orang Jepang aya kudu orang Jepang. Terus kumaha nih Pak nu dibunuh ku mana? Dibunuh ku Jepang beurnya seueur. Tanu ku Jepang mah asalna mah teu aya jang. Oh di Belanda wae. Aya mohon aya oge nu dicanak. Ku Jepang mah saemut bapak tapi ya. Mohon. Teu aya ieu maot dibunuh Jepang teu aya nya. Tapi nu dicanakan mah pun lanjut nyalira dugi kaina teu dongkap. Dicandak kumaha? Oh dicandak diculik ku Jepang. Oh raka Bapak. Mohon. Diculik ku Jepang sampai kaina teu wih-wih. Teu aya teu terang maot ayeuna teu terang aya di mana teu aya. Da bapak ge upamina teh mah kacanak. Tata pun lanjut. Ari bapak mah di dia gawatna nuju zaman gerombolan gitu. Kumaha apa zaman gerombolan nuhun? Bapak mah ngalamanana terus dia 30S. Paling gawat gitu. PKI. Mohon. Nah, bapak mah dia jantan pengamanana teras gitu. Mohon. Tayana nah ngirim daftar veteran. Tahun 2000 daftar ke bapak. Nah, jadi teman-teman, menurut pengakuan Bapak Ojob, jadi Pak Ojob ini kan seorang veteran. Saya bertanya, apakah ada kasus pembunuhan di sini atau gimana yang dikebumikan di pemakaman umum tersebut? Kata Pak Ojob, wah itu mah banyak. Karena waktu dulu zaman penjajahan Belanda, banyak orang yang meninggal langsung dikuburkan di pemakaman umum tersebut ya Pak ya. Terus juga zaman Jepang, kalau zaman Jepang katanya nggak ada, malahan mah kakaknya Pak Ojob yang diambil Jepang, diculik sama Jepang, sampai sekarang nggak pulang-pulang, nggak tahu meninggal dunia, nggak tahu kemana, itu jelas diculik sama Jepang. Terus juga kalau masalah tragedi pembunuhan lainnya banyak banget, apalagi apa ya selain penjajahan Belanda, terus ada gerombolan, terus ada apa sih Pak? DI apa ya? Jadi banyak banget kasus-kasus pembunuhan orang-orang yang dibunuh dikebumikan di samping pemakaman umum tersebut ya Pak ya. Nah Pak, kalau ini setelah tahu nih Pak, kan banyak banget makam-makam yang dibunuh, dikebumikannya juga secara tidak wajar ya Pak ya. Itu pernah nggak marak kayangan, gentayangan atau gimana tuh Pak, minta tolong atau gimana tuh gitu? Upama tos dikubur. Mohon. Upama tos aya nu dikubur teh kitu. Mohon. Tanu tos dikubur dibunuh teh gitu. Mohon. Aduh aya dikuburna teh gitu. Teu aya nanaon Pak. Teu aya istilah non disebatna teh cek urang manusia biasa gitu. Diserbatna teh teu aya ririwa deui gitu. Ai ririwa teh ditaroseun nyana ririwa nu nyingsieunan cek sepuh teh gitu. Jadi kalau walaupun ada banyak orang yang dibunuh dan dikebumikan di makam ini apa ya, berarti nggak ada apa-apa, nggak ada marak kayangan atau gentayangan, nggak ada ya, aman. Nah ini tadi Bapak sedikit menyinggung cerita nih Pak, Bapak kan sempat waktu minta izin nih sempat menyinggung Bapak tidur dengan mayat, gimana tuh Pak dengan mayat yang dibunuh? Bobo sarang mayat anu dibunuh teh kumaha caritana? Oh, eta mah di kampung Mananti waktu saya pembunuhan Ibu Haji. Kumaha ta Pak? Haji Dewi di malahnya dugi ka ayeuna teu kapenak. Ngabunuhna teh nya. Gitu. Sulit gitu. Kumaha ta Pak caritana tahun sabaraha kejadianna Pak? Tahun 64. Tahun 64. Eta kumaha caritana Bapak bobo sareng mayit teh kumaha? Tah janten teu aya perintah ti ahli waris sareng ti pamerintahan. Bapak kan selaku pengamanan. Jadi OPR ya. Nuhun. Cenah supaya aya ilapat disebatna teh supaya aya ilapat teh paretingan di dia aya datangna teh aya tah upami eta mah laras aya ka keung sakedik kumaha ta Pak kumaha ka keung margi keung sieun margi
nya eta tilas majid anu mau di pembunuhan sanes maut biasa gitu. Eta bobo sareng mayitna atau napi tilasna? Dina digireun tilasna. Oh, dina kasur mulanya. Mohon. Jadi paretingan nya abdi sareng pamong desa kapungkur mah. Bapak polisi. Tapi terus maot ayeuna. Sadayana ke dari sana terus maot kantin bapak ini masih keneh aya di dieu mah. Gitu. Nah, jantan eta mah aya ai kasihan mah tapi ari ngarupikeun buktosna teh aya. Teh aya buktosna. Mung emutan sieun. Sieun bisa. Nuhun ngan sieun minangka karaosna mah. Teh aya naon teh aya nu seperti ngarupikeun binatang atau jalmi macam-macam teh aya. Ka ari di dieu mah sok aya nu ngabuat-buat. Kumaha ngabuat? Ya, sok ngarupikeun. Da salah-salah potongnya ge teh aya teh mah. Dan ieu mah ngetes kas kawani bapak aya kasihan tapi aya. Teh aya kasihan gitu. Akibatna sekolahna ku gara-gara wabuh teh jadi siang wengi aya we di dieu teh aya. Ayeuna ge upami misalnya semua pamitos anu maot bujang-bujang dongkap ka pangkuburan. Ari bapak mah dulu nya biasa aya ka paluan mah gada gidi ka pangkuburan sana. Dia cereket di dieu nya. Nu maot. Tah wongina teh malah gaduh sepuh. Kaum mitoha disebutna nya. Usaha atuh cenah penting mah bakal lembur wae ngariung ditutong sieun cenah keung gitu. Wah, sieun kunaon nya. Terus biasanya Pak ya. Aya. Nah, jadi teman-teman ini pada tahun 1966 apa ya kasus pembunuhan teh. Jadi ada kasus pembunuhan dan ada instruksi dari pemerintah desa karena Bapak Ojob ini selaku OPR organisasi pengamanan rakyat dan juga dari pihak kepolisian untuk mengungkap siapa pembunuh tersebut. Dan kalau adat istiadat di kampung, bukan di kampung ya istilahnya, jadi suka ada apa ya namanya apa ya? Supaya keluar ilapat ya Pak ya. Nah caranya itu tidur di samping bekas pembunuhan tersebut dan Pak Ojob tidur di samping bekas tempat pembunuhannya masih ada darah atau gimana, pengen tahu ilapat siapa yang membunuh orang tersebut. Nah ketika itu juga Pak Ojob merasakan sensasi yang sangat luar biasa, sangat mengerikan, sangat menakutkan ya Pak ya. Ya walaupun Pak Ojob udah terbiasa hidup di pemakaman, tapi kalau pas tidur di samping bekas pembunuhan mah mengerikan sekali ya Pak Ojob ya. Dan juga kata Pak Ojob kalau di sini mah di pemakaman umum ini itu setannya itu dibuat-buat karena banyak yang menakut-nakuti Pak Ojob ya Pak ya. Pengen nguji mental keberanian Pak Ojob. Dan kalau misalkan ada orang yang baru meninggal dunia sekarang juga dikebumikan di samping rumahnya Pak Ojob, itu kalau orang lain mah nggak berani lewat masuk ke pemakaman. Kalau Pak Ojob mah udah terbiasa mau malam mau siang masuk ke pemakaman ya Pak ya, lalu lalang ke pemakaman umum karena tidak merasa takut sedikit pun. Bahkan dari pihak mertuanya juga ngajak kalau ada yang baru meninggal itu tidurnya yuk di rumah bapak, di rumah ibu di sana ya Pak ya. Tapi Pak Ojob menolak, ngapain takut toh kita juga bakal meninggal dunia ya Pak ya, seperti itu. Nah Pak, upami bade anu ngantunkeun sok aya teu ciri-cirina aya naon teh gitu. Upami kumaha? Upami bade anu ngantunkeun. Ngantunkeun. Upami bade aya nu ngantunkeun sok aya nu ketrok-ketrok atau napi kumaha cirina teh simbolna teh. Nya di antara sana aya. Kumaha teh Pak? Aya sok ketrok-ketrok gitu tah. Kabumi teh. Kamu jadi masyanan gitu. Isyarat. Tanghara mun syarat mun. Nah, sok aya ketrok-ketrok dipilari teh aya. Terus enjing teh nu ngantunkeun we gitu. Ayeuna bae aya, ayeuna ieu geus kapungkunya. Sok aya nu di baju bodas. Ayeuna di dia bukunya. Upami barudak di isen teh di teh di isennya di dieu teh. Tina jana teh tina kaca teh aya nu ngawangkung gitu. Baju bodas. Baju bodas. Sahana. Dipilari teh aya. Terus barudak teh aya, tapi atuh geus kapungkur ayeuna ieu. Terus enjing teh anu ngantunkeun benernya. Jadi teman-teman kalau misalkan isyarat ada yang mau meninggal dunia, simbolnya itu cirinya itu suka ada yang lewat pakai pakaian putih ya Pak ya, melintas ke depan rumah Bapak Ojob. Dan setelah dilihat tidak ada siapa-siapa karena emang suasananya lagi sunyi dan sepi. Pas
tidak lama kemudian, besoknya atau beberapa jam kemudian langsung ada informasi bahwa masyarakat sekitar ada yang meninggal dunia kalau sudah melihat sosok putih tersebut ya Pak ya? Ya. Oke. Bapak Ojob terima kasih ya Pak ya Ya. atas waktunya, atas informasinya. Mungkin cukup sekian saja obrolan saya karena udah lama banget nih, durasinya juga udah lama sekali. Semoga Pak Ojob selalu diberikan kesehatan oleh Allah Subhanahu wa taala dan juga semoga video ini ada manfaatnya bagi kita semua, bahwasanya kita tinggal di pemakaman umum itu tidak perlu ada yang ditakutkan. Ya Pak ya? Ya. Karena Pak Ojob juga 94 tahun tinggal di sini tidak pernah mengalami kejadian-kejadian aneh, tidak pernah mengalami ada gangguan-gangguan dari makhluk gaib. Kalau misalkan melihat sesuatu sosok-sosok gaib itu mah hal wajar, yang penting tidak mengganggu kita ya Pak ya. Oke, saya Kang Hakim pamit undur diri. Terima kasih yang sudah menonton sampai detik ini. Sampai ketemu di video selanjutnya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam.